Di payunan hidup aya dua insan anu janten cekang lantaran. Ku melarna hidup ke alam dunia, nu parantos kaesean ku hidup. Nu ngarorok hidup ti kawet kubrak gaya alam tuk dugi kaki wari. Kalian pinuh ku kadede kasih, taya wates wangen. Anu hamo ku hidup tiasa kapulang tarima. Kinten iya gelis, kinten anu pamungkas hidup ayarina tanggal waler aranjeuna. Enjing sabara hidup resmi di rapalan tangtos bakal lepas tanggal waler nu jadi ibu ramana. Ku jalanan tanggal waler ayarina ceroge hidup. Seberapa puluh tahun Yosua? 23 tahun ibu Rama hidup, ngerorok hidup, taya kacape. Sampean bapak jeng mama jadi saksi. Kumaha ikhtiar na ibu Rama hidup, tina ngerorok hidup tuk dugi kekiwari anaknya. Kiwari waktu setelah hidup kedalisan nada dihapunten ka ibu Rama hidup sakantenan mudut doa malar enji hidup diwidian nikah sareng calon anu dipikadeudeuh ku salirana mangga gerak kedalkeun geralisankeun ka ibu Rama hidup. Kuring yakin dina manahna Neng Rika kebek naon anu bari dikedalkeun anu nanging parantos celek anjeuna teu tiasa nahan rasa ngangres katumarimaan anjeuna tina kasaehan nu janten mangga bapak gerak kedalkeun disan pangjajab doa kanggo utang putra. Anak king, anak bapak. Mek ku bapak didoakeun.
dah rumah tangga teh. Jadi rumah tangga anu sakinah, mawaddah, marhamah. Kunjung-kunjung kita minta dihampura ke bapak, sare nanti dipentak ke bapak, istrinya dihampura. Mohon dosa gede, mohon dosa letik ke bapak dihampura pisan. Pek bakeun rumah tangga kita. Cing repeh rapi, cing rukun, cing dikemanyang. Seumur hidup kita cing sakali rumah tangga. Cing bahagia. Cing tunduk panut perintah salah kita. Doakan bapak. Berharap kita agak malam. Cing dipanjangkan jodoh nak panjang umur nak. Kalau ni bebarikan diri nak seorang mika luas mika asih. Oh kusah ruhun kusah hanapkan. Alhamdulillah. Ngaruntui doa tilu janten Rama. Muga-muga janten pangbuka. Kalau anjeun jaga dina ngapasagara rumah tangga. Masing jembar, masing janglar dina ngapasagara rumah tangga. Mangga geulis ka payun sadik. Ayu dan ibu. Payun sakadi. Tumpangkeun dampal sampean ibu kana lahunan anaki. Dampal sampean eta pisan. Anu gada gidik ka ditu ka dieu ngelahan hidup. Ku dampal sampean eta hidup janten dewasa. Mangga anaki grawasuh. Tawis baktos. Insyaallah ridho Allah aya dina ridho ibu ramah hidup. Kurangkan mastaka hidup karena lahunan ibu hidup anaki. Duh, gerajuh karena lahunan. Gerajuh karena lahunan bangga. Aduh, mama. Bungut doa na harewasku. Mama. Mandi getih. Abdi amit sejaras. Duhus di sewurung. Rangkul mama anaki. Rangkul mama sing geget sing dede. Tangkep mama anaknya tangkep. Tangkep mama sing dede sing geget. Jalaran enjing pake toto acan tampes urang biasa. Ya capkan kasono kanjutan mama. Kudampal sampean eta bapak hidup milari nafkah kanggo hidup kabelaan hidup urat-urat anu ranteng janten saksi Thank you.
bakti adi ramah gerejuh kada pangkonan bapa naki bakti adi pulut doa na rangkul bapa di gumalar kantun sumarahnya di aduh ramah mak sumarah diri reki jaring direk saat saketik di gusti tampi sembah bakti calik dia tapi sengitan sampai anana menaka simbol jaga sengitan kulawargi ibu ramah hidup rangkul bapak jeng mama hijikeun anaki simdede simdekeun anjing pageto ngabuat tiasa kami parantos tepangan ibu-ibu pengawasan ku hidup kunjungan kunut doa anak mangga bapak ibu jajab tuang putra kanggo munut doa mangga kunut doa anak-anak yang rewas ke ibu-ibu pengawasan supados ngada guae engke kurang kali anu nepangan dijajab ku ibu Ramana mangga ada guae mun ada guae mangga ke murang kalina nepangan dijajab ku ibu Ramana mangga nepangan kunut doana Astagfirullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'alaihi. Astagfirullah,
Astagfirullah.